Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Hadirin ikhwatul iman, alhamdulillah kalayan takdirullah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tuluy kasempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempel ngariung kalayan pamaksadan anu mulia seja ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu namihan pangaweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan naon rupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabingbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna urang lebat kana naon Bu? Adab atau tata cara talqin. Katanya harusnya kamari tambahan talqin. Jadi talqin teh mung ngajarkeun ngemutan ku kecap la ilaha illallah. Anapun anu aya tamihan Bu, tamihan ti kecap la ilaha illallah hadisna kamari daroib. Itunya no kadua kamari mentalkinkan orang yang kafir. Jadi nalkinan jalma kafir anu bade maot kengeng hadisna kamari diantawisna Nabi nalkinan ngemutan ka pamana Abu Thalib. Nalika Abu Thalib sakaratul maut, Nabi nyarios ka Abu Thalib, ya ammi qul la ilaha illallah. Ya mang wa ucapkeun la ilaha illallah, maka ku kecap eta kaula nu bakal jadi saksi engke di payuneun Allah. Tapi ternyata Bu digireun Abu Thalib aya Abu Jahal sareng Abdullah bin Umayyah itu kamari teh kana teh mon Abdullah bin Abi Umayyah dina akhirna utungtung hirupna akhirna Abu Thalib maot aya dina agama Abdul Muthalib agama nenek moyangna teu narima teu nuturkeun naon nu diajarkeun ku Nabi. Akhirna Abu Thalib maot dina kafiran. Ngan saur Nabi Bu, Abu Thalib engke dina neraka bakal dipaparin senal. Supados teu panas teuing Bu. Ngan nyata ngagotrok munanana. Kitu bola kamari teh nya. Ayeuna urang lebat kana adab atanapi tata cara talqin. Telah diterangkan pada pembahasan yang telah lalu, talqin terhadap yang telah mendekati saat ajalnya diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Jadi bu talqin mah kajalmi anu bade maut, jalmi anu tos naon gitu dina kaayaan sakaratul maut eta diparentahkeun ku Nabi. Dan talqin hanya dengan bacaan la ilaha illallah, tidak ditambah dan tidak dikurang dengan bacaan apapun. Ulah budi urang abdi kantos ninggal nyaksian jalma nalkinan ngan sakadar ku kecap Allah Allah Allah. Taya tabu teu aya parentahna.
aya oge nu ditambihan sami cekape ku kecap la ilaha illallah sangkan awal manusia hirup sarta tungtung manusia hirup teh ku kecap la ilaha illallah. Itu buta. Sebagaimana tujuannya talqin adalah mengajar melalui lisan agar yang mendekati saat ajal itu mengucapkan la ilaha illallah serta mengupayakan agar bacaan tersebut menjadi ucapan terakhirnya. Itu buta. Kudu terus-terusan teh. Kena terus-terusan teh. Tuh, ketinggal dalilnya. Dalam mentanu penting mah tujuan akhirna Bu. Nalika akhir hirupna kumaha carana sangkan lapan nu kaluar teh la ilaha eta tujuan akhirna. Dalam mentalkini itu ada beberapa hal yang patut diperhatikan, yaitu tayun jarang ya. Satu, menghadapkan orang yang hampir mati ke arah kiblat. Masuk Bu? Can pernah? Tuh, ya. Menghadapkan orang yang hampir mati ke arah kiblat. Dalam sebuah hadis diterangkan begini. An Abi Qatadata anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, dari Abu Qatadah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ina qadimal Madinata nalika Nabi sumping ka Madinah sa'ala anil Barro ibni Ma'rurin mantenana roskeun ngeunaan Al-Barro bin Ma'rur. Pakolu maka mereka menjawab tuwfiya tos ngantunkeun cenah Abdullah bin Ma'rur mah. Wa awsa sarta Abdullah bin Ma'rur berwasiat bitulusihi laka sangkan saperti nu tina hartana dipaparinkeun ka salira wahai Rasulullah. Hiji tah wasiatna teh saperti lu harta dipaparinkeun ka Rasulullah. Kengeng Bu, kengeng ngahibahkeun ngawasiatkeun saperti lu tina jumlah harta. Aya dalilna. Kumaha lamun satengahna? Kengeng teh kumaha lamun sadayana? Cimpuri grafri hadisna. Kantos aya hiji sahabat upami telepat Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr jalmi anu seueur harta Bu. Sarta Abdullah bin Amr mung kagungan hiji putri. Jadi hiji putra istri. Nalika dia sudah merasakan bahwa dia akan meninggal, dia bertanya Bu Abdullah bin Amr tumaros ka Nabi, bolehkah aku menghibahkan seluruh hartaku? Maka kata Nabi, tidak boleh. Kumaha lamun satengahna oge teu meunang. Kumaha lamun sapertiluna? Saur Nabi sapertilu meunang eta ge loba teuing. Saur Nabi teh kitu tah. Maka dina waktu harita Nabi sasauran, sesungguhnya engkau akan termasuk orang yang paling ditakuti ketika aku sudah tidak ada. Ternyata memang kabuktian Bu. Abdullah bin Amr anu teu damang wales ketika ngarasa dirina tos bade maot. Ternyata kasauran Rasulullah, sesungguhnya engkau akan termasuk orang yang ditakuti setelah aku tidak ada. Ternyata Bu Allah nakdirkeun Abdullah bin Amr masih keneh jumeneng
nalika Nabi ngantun. Padahal tadi kan dina kondisi repot gitu kan. Tapi ternyata Bu, ari can waktuna mah nya pancet urang mah asa leutik harapan lah jalma bakal cager deui ari maot. Asa leutik harapan jalma bakal cager deui ningali kondisina. Ta Abdullah bin Amr teh tos ngaraoskeun kitu. Tapi saur Nabi, sesungguhnya engkau adalah orang yang paling ditakuti ketika aku sudah tidak ada. Nah, tadi hadisnya diterangkan dan memang terbukti Abdullah bin Amr merupakan orang yang paling ditakuti oleh orang-orang kafir ketika Nabi sudah tidak ada. Tahu buka terangan eta kengengnya seperti lu. Kumaha lamun satengahna? Kumaha lamun sadayana? Ngomong. Kumaha lamun kieu Bu? Jalma boga harta, boga anak sababaraha hiji, terus dibagikeun we keur hirup. Kengeng teh lainna naon bisi bapak bae para saya bagikeun ayeuna. Kengeng teh hakikatna secara tidak langsung jalma menghindari hukum waris. Berarti eta jalma boga anggapan hukum waris teh pipaseaeun. Wani siga kitu Ibu. Kada bisi aya di dieu ye. Sabab rata-rata jalma karena itu ayeuna. Kengeng teu? Teu kengeng. Ari harta nu saha? Nah, atuh kumaha urang? Boleh menghindari hukum waris? Hah? Teu kengeng kade. Tah ieu nu peryogi di naon kitu diyakinkeun dina diri urang. Jadi ari diri urang teh milik saha? Milik saha? Ari harta urang. Maka nalika urang dipundhut ku Allah, uih deui kanu kagunganana, maka otomatis bu harta kakayaan nu dititipkeun ku Allah ka eta jalma oge dibantun deui ku Allah. Nu tadina akuanana eta harta jelema, harta bapakna, maka nalika bapakna maot eta harta teh balik deui ka Allah. Berarti kagungan saha? Matak palebah ngabagikeun kumaha? Eta tahnya. Bu. Ari harta teh naon teh? Titipan kan? Nu disebut titipan dina hiji waktu pasti bakal balik deui ka zat anu nitipkeun. Nah, aya tah. Ieu nu jarang kapaham ku urang. Jadi matak di urang pemahamanana harta warisan teh harta kolot urang. Gitu kan? Palebah lalaki menang 2 bagian, awewe ngan sabagian, nah dasarua anak papa abdi. Tah kitu jadina teh. Jeung dibeda-beda sagala, terus teh. Hah? Yakinkeun Bu, harta anu ditinggalkeun ku kolot urang maka sadayana dibantun deui ku Allah jadi kagungan Allah. Matak palebah pembagian waris kumaha Allah dah harta nu Allah. Ridho ibu kengeng satengah pamaget hiji untung kebagian oge. Untuk ibu-ibu kabagean Bu, ibu-ibu ayeuna ya Bu, wanita perempuan yang ada dalam naungan Islam itu diangkat harkat derajat. Sabab di zaman jahiliyah mah jararau kana meunang harta warisan. Kalau seorang suami meninggal, maka istrinya itu jadi harta warisan eta teh Bu, lain meunang warisan. Maka bisa dipilih ku anak nu mana wae, bisa dicampuri, bisa dijual jeung sagala.
Ibu-ibu mah geus untung sakieu oge. Geus kudu nganuhunkeun ka Allah teh. Meni hese-hese teuing kita syukur teh atuh. Bu. Wah, jauh, Bu. Zaman jahiliyah memang istri itu tidak ada harganya. Bisa diperjualbelikan dan sebagainya. Ibu-ibu mah ayeuna diangkat harkat darajat mah. Tapi ka ibu-ibu nalika gaduh murang kali pamaget, maka ibu-ibu betul-betul diangkat setinggi-tingginya derajatnya. Beres teh? Atos Bu gaduh putra gitu. Atau waleunya ka apa majikanana? Atau waleunya ka metohana? Oh, salah ibu ngadidikna atuh. Lain salah budak, salah nu ngadidik eta mah. Atanapi bisa jadi pati contohan ku ibu. Balabah ibu gaduh caroge rek barang bere ka kolotna dibaeudan wae, maka anak ibu ge nurutan. Henteu? Teu jujur ya. Nyata wayahna buta ieu da katang tuanana tos kitu kumaha atuh. Bu tinggal. Jadi jalma teh kagungan Allah. Nalika jalma dititipan harta ku Allah, jalma nu dititipanana dibantun ku Allah, otomatis harta kabehanana dibantun deui. Ngan harta nu pernah diinfakeun jeung disodakohkeun ku urang nu moal dibantun deui ku Allah. Eta harta nu bakal jadi milik urang. Bu, hoyong seueur harta ke di akhirat. Seueur infakna teh. Seueur sodakohna teh. Tina sesa wae. Jadi ibu mah butuh sesa wae di akhirat teh kan wae gitu. Kumaha tah? Harta sadayana Bu nu dipusti-pusti, nu dipuja-puja, nu dipulasara ku urang, kuih deui nalika urang dipundut ku Allah. Ngan harta nu pernah diinfakeun jeung disodakohkeun eta nu bakal jadi milik urang. Diulang deui, Bu. Aisyah nerangkeun kieu, innahum dabahu satan. Sesungguhnya mereka menyembelih kambing. Saur Aisyah teh dina waktu harita Rasulullah tumaros ma bakia minha, naon nu nyesa tina eta domba. Maka saur Aisyah ma bakia minha ila katipuha, teu aya nu nyesa eta domba teh sadayana tos seep dibagikeun ka dulur jeung ka tatangga. Nu nyesa teh mung kantun ieuna saur Aisyah teh daging punuk. Dina waktu sarita Bu saparantos ngadangu waleran ti Aisyah siga kitu Rasulullah sasauran bakiat kulluha illa katipuha, kabehanana bakal nyesa, nu moal nyesa mah daging punuk. Nah Bu, sabab daging punuk mah dipasak dituang ngan sakadar jadi naon? Kotoran. Palebah tuang jeung daging masuk di lele. Tadi palire acan Pak. Nya terus. Cik ibu hoyong seueur anu nyesa, hoyong seueur anu seep. Di mana? Hoyong seueur anu seep. Pak ini kan infakna saeutik wae. Sabab nu aya mah bakal seep da dibantu deui ku Allah. Tapi harta nu tos diinfakkeun ku urang tah eta nu bakal jadi milik urang. Nu bakal marengan urang, nu bakal jadi hak milik urang nu abadi tah harta nu pernah diinfak. Cik Bu, kumaha? Halo? Araya teh? Aya, alhamdulillah. Ajaran rempe wae tuh. Oh napakuran, ayo teh baheula tapakur.
bager-bager. Wede bu. Di dieu Al-Barro bin Ma'rur wasiat yen saperti lu hartana paparinkeun ka Rasulullah. Kengeng. Lamun bu sigano tadi diurang rata-rata dibagi-bagi we harta teh buka anak. Dosa teh? Ibakat kumpung diatur ku Allah berdekong na jelema ieu. Nya cenah usaha tapi paseaeun ieu teh loba harta. Jadi lain hukum anu kudu dirobah anak dididik gitu. Jadi seolah-olah hukum Islam teh teu adil. Kata tempat Allah teh teu adil, dume dibedakeun antara lalaki jeung awewe. Ibu adil teu Bu? Nalika ibu menang satengah lalaki menang hiji. Adil? Palebah ibu menang satengah tapi palebah caroge ibu menang sabriji. Tuh sarua Bu, nu giliran kalau. Adil hakikatna mah. Naon sababna Bu nu jadi pamaget kengeng hiji, istri kengeng satengah. Sabab pamaget mah ngagaduhan tanggungan nyaeta istri dan pala putrana. Sementara istri mendapatkan setengah karena mereka termasuk golongan perempuan atau orang yang ditanggung oleh suaminya gitu atuh. Bu, atos dibagikeun ayeuna. Lamun atos cabutan deui awas. Doraka eta Bu. Aduh hese punya. Bu, naon alasanana? Nabi ngalarang ngahibahkeun ngawasiatkeun leuwih ti sapertilu. Naon sababna? Nabi sasauran ka Abdullah bin Amr nu tadi nu bade ngantunkeun teh tapi teu jadi ente jadi can waktuna. Nabi mengatakan sesungguhnya aku takut ya anak keturunan yang kamu tinggalkan yang takafafunan nas, mereka akan meminta-minta kepada orang. Jadi memang perlu meninggalkan harta supaya anak dan keturunan kita tidak meminta-minta kepada orang. Tapi urang oge kudu maparin pemahaman. Sok sanajan sakabeh anakna teh anak bapa anak emak, tapi kudu dipaparin pemahaman siga tadi. Sangkan rindu nampi kana katetepan nutos dibagikeun ku Allah. Siap teu? Bu siap? Mun teu siap mending tong ninggalkeun harta sakalian. Kitu punya dua. Wa ausa an yuwajjiha ilal kiblati. Kaya dalilna Bu. Sarta Al-Barro bin Ma'rur pun bermaksiat agar dia dihadapkan ke arah kiblat lamah tudiro apabila menjelang wafatnya, apabila kewafatannya telah atau akan hadir. Cenah usah pan imah wasiat ti sahabat sanes ajaran ti Nabi ieu lanjutkeun ka dituna. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asobal fitrata wa qad waddadtu sulusahu ala waladihi. Saun Nabi ya asobal fitrata. Naon anu diwasiatkeun ku Al-Barro bin Ma'rur ieu teh tos cocok tos sesuai sareng fitrah. Hartosna tos cocok sareng syariat Islam. Bu tinggal sok sanaos ieu wasiat ti sahabat nu namina Al-Barro bin Ma'rur
Tapi wasiat al-barr bil ma'ruf teh bu ieu teh disetujui, ya, disetujui oleh Nabi. Berarti ieu kalebet kana takrir Nabi. Ari nu disebut sunah teh naon wae? Qaulun, fi'lun, takrirun. Cariosan Nabi, sabda Nabi, nu kadua padamelan Nabi, sarta nu katilu katetepan atau persetujuan Nabi. Nu disebut persetujuan mah hartosna Nabi teu midamel. Dipidamel ku sahabat, teras Nabi uninga sarta Nabi menyetujui naon nu dipidamel ku para sahabat. Tah ieu ge sami. Ieu teh wasiat al-barr bil ma'ruf. Nalika bade ngantunkeun berwasiat hiji sapertilu hartana paparinkeun ka Nabi. Nu kadua lamun bade ngantunkeun poma hadapkan, ya, wajah beliau, wajahna unggul bu. Jadi wa auso an yuwajjiha ilal kiblati, dan dia berwasiat agar dihadapkan ke kiblat. Wajahna unggul sanes sadayana. Ibu kantos ieu salami ieu sunah Nabi, ieu persetujuan Nabi, atos diamalkeun ku urang salami ieu bu, atos ya karek apal nih. Alhamdulillah, untung daek ngaji, ya, sok sanajan telat, alhamdulillah kurang apa. Sabab ku abdi di mana-mana butuh aya. Di Bandungan nu kasaksian di mana-mana teu aya anu ngamalkeun katerangan siga kieu. Wayahna aya namanya nyabunya yang cenah usaha kumaha atuh da, misalkeun hese sabisa-bisa. Sok sanajan memang teu persis yang hareup ka kiblat, minimal aya ikhtiar jeung usaha. Jadi memang bu urang mah bu salamina lain ngan sakadar kerhirup, lain ngan sakadar rek maot, tapi dina nalika urang maot, dina nalika urang dikuburkeun, urang mah diparentah sangkan disangharepkeun ka kiblat. Tah ibu tah palawa dikuburnya disangharepkeun ka kiblat teh disangharepkeun. Paya namunya catat ya, margi ieu sunnah Nabi nutos dikarantunkeun ya teh. Teu aya ku abdi nu kasaksian diamalkeun katerangan ieu. Paya nanya siapa catatnya? Pilih aya nu bade ngantunkeun sok sangharepkeun ka kiblat. Bade kumaha we tah? Misalkeun diganyol ku bantal, sangkan sok sanajan teu persis yang hareup ka kiblat, minimal atulah. Nah gitu bu, ya naonnya nyerong-nyerong mah bu, ya siap bu. Nu kadua, waqad rodatu sulusahu ala waladihi, dan telah saya berikan sepertiga dari hartanya kepada anaknya. Patarosanana ieu Nabi nolak teh bu. Nabi dipaparin sapertilu tina hartana al-barr bil ma'ruf. Ku Nabi dipaparinkeun sapertilu eta harta teh kapala putrana. Nabi nolak teh. Ditaruh teh kada nyerempe. Bu, Nabi wasiat al-barr bil ma'ruf wasiat sapertilu hartana paparinkeun ka Nabi. Ku Nabi dipaparinkeun kapala putrana. Patarosan abdi ari Nabi nolak teh. Ari Nabi nampi teh. Henteu deh. Bu,
Ari Nabi teh ngauihkeun atawa maparinkeun? Hartosna ku Nabi ditampi tos jadi milik Nabi, ku Nabi dipaparinkeun ka anak yatim gitu teh. Hartos teh. Kada bini gaduh anggapan, oh Nabi nolak nih. Sanes Nabi nolak. Nabi teh nampi. Nalika ku Nabi tos ditampi tap starta tos jadi milik Nabi, ku Nabi dipaparinkeun kapala putrana Al-Bara bin Ma'ruf. Kengeng teh. Tah ieu diantawisna contoh Nabi mah kacida cintana, kacida mikanyaahna ka anak-anak yatim. Aya anak yatim teh nu mana? Nu ditinggalkeun kudu jadi bapakna dina kondisi eta budak teu acan lebet usia balik kakara. Ibu dikatunkeun ku rama teh? Ini yatim atuh. Apaan anak yatim lain ini yatim. Ibu abdi ge cenah usah yatim pun bapak tos teu aya geus 60 umurna atuh lain anak yatim nu kitu manini yatim nu kitu. Tos putah. Jadi adab duka hiji naon? Menghadapkan orang yang hampir mati ke arah kiblat. Catat Bu, lamun aya wayahna terapkeun, sebarkeun, contohkeun kanu sejen. Ieu sesuai sareng sunnah. Siapnya? Ada ya ulah hilap deui ya, catat ya. 2. Melirihkan suara pada waktu talqin. Naon melirihkan teh? Hah? Ya, lalaunan lah. Ulah gogorowokan Bu. Lainna naon nu sakarat teh pan disebutna teh sakaro. Lamun dina ayat mah la taqrabus sholata wa antum sukaro. Poma maraneh ulah rek ngadeuketan salat dina kaayaan mah jadi disebut sakaro teh Bu. Jelema weureu gitu. Nah, ada weureu teh tuh. Nya mabok gitu. Antara sadar dan tidak. Saking beratnya proses sakaratul maut yang dihadapi oleh jamaah. Tadina kondisi keur weureu sigap itu hayo we dijejelan talqin kada riweuh we tah. Matak di dia ku Nabi ye diparentahkeun. Hadis riwayat Ibnu Hibban, saun Nabi ida askolat mardoku, apabila orang yang sakit di antara kamu janganlah. Jadi kieu ya. Alikeun eta janganlah. Apabila orang-orang yang sakit di antara kamu janganlah kamu telah. Katos teh? Iya ngaclok ya Bu. Apabila orang-orang yang sakit di antara kamu, gitu buta. Apabila orang-orang yang sakit di antara kamu telah mendekati ajalnya, nah janganlah pindah kadinya Bu. Janganlah kamu membikin mereka jemuh dengan perkataan la ilaha illallah. Naon jemuh teh? Bosen kohal Bu terus-terusan we. Geus 5 jam di talqinan Bu teureun-eureun. Cicing saeutik jepes saeutik mah. Hadeun bosen. Tapi Bu ya. Tetapi hendaklah kamu ingatkan mereka. Hartos nanaon? Lamun anu sakarat di talqinan. Misalkan unge tos heula. Tong terus bae ya. Salami teu ngacapruk, naonnya teu ngacapruk teh. Nya teu nyarios ka mana wae melantur gitu. Tos heula. Paling ke sababaraha menit emutan deui mah
La ilaha illallah. Lain naon kitu teh, jalma teh keur beureuh teh. Ulah ditambahan beureuh. Komo nu talkinan jeung can gosok gigi pada teh kan. Aduh. Jadi jangan rawu ngucapkeun la ilaha illallah karena rasakeun sakitu kan gitu. Kekuatan gitu. Tapi segitu Bu. Mata santai Bu teh ya. Tong terus-terusan tenang. Kajaba memang lamun kondisina tos memang tos repot we pisan tadi dinya mah wayahna. Tapi tetap dengan suara yang lirih. La ilaha illallah. Jarakan sakedah la ilaha. Itu ada ulah ngajak teuing la ilaha illallah. Aduh, ada beuki kawer Bu. Ya. Dan ada nu geuringna nu sakarat teh apa kadang nya nuhan gitu kan. Eta bunya. Jadi memang ada adab ya yang harus kita perhatikan. Tadi dia tinggal punya. Jadi nalika urang nalkinan jangan hanya mengandalkan semangat. Tapi harus berbekal ilmu supaya orang hafal adab, aturan, etika nalika urang nalkinan jalma nu bade maot. Itu putar. Tuh punya. Jadi la ilaha illallah teh keur saha tuh? Keur nu tos maot, keur nu bade maot. Ieu dalilna apabila orang yang sakit di antara kamu telah mendekati ajalnya. Askolat teh berat, askolat teh hartosna teh berat. Nya, paman sakulat dengan bu ayat teh. Paman sakulat mawazinu. Nyarosnya. Jadi sakulat teh berat tuh. Jadi lamun jalma nu geuring sudah merasakan berat. Artinya dia sudah merasakan bahwa dia mau meninggal. Kade cenah, jangan kamu membuat mereka jemu dengan perkataan la ilaha illallah. Hartosna Bu, tong kerep teuing, tong terus-terusan. Itu we urang, ngan sakadarnya kita. Sebab hanya orang munafiklah, tinggal dicatat. Sebab hanya orang munafiklah yang akan merasa berat untuk mengucapkan bacaan tersebut. Mata tong terus-terusan. Tak kitu buta, siap? Berarti tina hadis siga kieu keur urang gampil ngucapkeun la ilaha illallah. Hah? Gampil teh? Gampil. Nah gampil Bu. Namun gampil. Karena memang sudah biasa diucapkan. Mataku saun Nabi mah jelema maot bakal gumantung kabiasaan naon. Lamun pada melan kebiasaan naon pada melanana, lamun ucapan naon nu biasa diucapkeunana. Gitu Bu. Aya apa ditalkinan kadan gogog Bu? Hah? Aya jalma nu ditalkinan nu kaluar kadan bahasa gogog. Hah? Bahasa binatang aya, da biasana kaluarna binatang atuh. Matak ditalkinan teh binatang we nu kaluar teh. Tasawuf Nabi jalma mah Bu maot bakal gumantung kabiasaan naon. Lamun pada melan naon, lamun cariosan lapan atanapi cariosan naon nu paling sering dilakukeun ku eta jalma. Mata kurang kudu sering Bu ngucapkeun lapan jalalah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, astagfirullah, segala rupa. Sangka naon gampil palebah mah. Siap? Dia tak tinggal. Jadi saun Nabi, sebab hanya orang munafiklah yang akan merasakan berat
tersebut. Berarti kerjalma anu mukmin mah insyaallah bakal gampil. Naon sababna? Sabab tos biasa. Dina salat sabaraha kali bu urang ngucapkeun la ilaha illallah? Sakalinya. Bu, sadinten sabaraha kali? Dina salat sabaraha kali? Lamun tasahudna 2 berarti sakali salatnya 2 kali. Lamun tasawufna hiji sakali berarti sadinten dina salat sabaraha kali lah nu wajib ya. Berarti duhur 2-nya, duhur 2, asar 2, maghrib 2, isya 2, subuh hiji. Seperti Bu. Salapan namanya nu wajib. Ayeuna tabihan we kurawatib misalkan 5 kali. Jadi sabaraha Bu? Salapan jeung 5 14. Sadinten misalkan 5 kali wudu berarti sabaraha kali? 14 tapi 5 seperti ini minimal eta bae 18 kali urang ucapkeun la ilaha nyapan palebah rek saya wudu naon asyhadu an la ilaha palebah dina tasawuf awal tasawuf akhir aya asyhadu an la ilaha tuh komo dina wiridan aya teu nya nalika urang rengse ngaos subhanallah 33 kali terus alhamdulillah 33 kali Allahu akbar 33 kali ditungtungan digenapkan menjadi 100 dengan la ilaha illallah berarti 5 kali. Wah seberapa kali Bu? Mata rek teu gampil kumaha sabab ucapan la ilaha illallah teh tos jadi lalap terang lalap ini tos jadi lalap tos jadi ucapan yang kita ucapkan sehari-hari gitu. Jadi ucapan sehari-hari batak tampil insyaallah ya tong hari wangnya Bu siap ya. Keterangan walaupun hadis ini dinyatakan doib hadis nama Bu. Begitu juga hadis-hadis yang serupa dengan hadis yang bersumber dari Ummul Mukminin Aisyah yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasai dan Ibnu Majah dari sahabat Abdullah bin Ja'far. Maka apabila kita mengambil makna dari hadis tersebut, tidak lebih baik mentalkinkan orang yang hampir mati itu kecuali dengan suara yang lirih, tidak dengan teriakan, tidak dengan terburu-buru supaya tidak membingungkan yang mengikutinya. Jadi teu dalil ieu ge Bu, palebah urang ngemutan terus-terusan pandir karena tarana ge Bu. Jalma ngemutan bari gogorowokan dina kondisi jalma keur sakarat pandimu eta. Jadi teu ku hadis ieu oge kita akan merasakan bahwa yang diterangkan dalam hadis itu benar gitu Bu ya urang ayo we Bu tapi kan geus kohal ditalkinan ayo we kudu ngucapkeun la ilaha illallah padahal kan tidak seperti itu kartos Bu lanjutkeun geus 7:30 10 masalahnya Bu jamna salahnya nya tos Bu atos tah bisi ngaganggu keikhlasan itu. Tosalah Bu tah jadi duanya, hiji adabna teh menghadapkan orang yang hampir mati ke arah kiblat. Yang kedua melirihkan suara pada waktu mentalkini. Dina hartos urang kudu nurunkeun sora nalika nalkinan. Nu kadua tong kerep teuing, tong rusuh teuing tapi dengan suara yang lirih dan pelan-pelan. Nalika jalma tos ungeuk misalkeun tos we heula Bu. Salami can melantur, salami teu acan ngucapkeun kaluar tina kanan kitu agama teras dikeun. Oke, misalkeun melantur emutan deui, emutan deui. Kitu lah cekapu. Harusnya sakitulah nu mudah-mudahan naon anu didugikeun ku sim kuring sing janten ilmu nu tiasa
dina amalan sadidinten terutama nalika urang ningali aya jalma nu sakarat maka sunnah Nabi anu nembe urang terapkeun urang amalkeun urang sebarkeun margi sunnah nu ieu tos pada ngantunkeun di urang teu aya jalma anu sakarat di sanghareukeun ka arah kiblat urang ngawitan ti urang ya kita pelopori ini sunnah Nabi dan kita berkewajiban untuk mengamalkan dan menyebarkannya serta menghidupkan sunnah Nabi. Segitu kami atur aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi